Bismillahirrahmanirrahim. Al-gofilu arijal ma'anu gopil gopla ari gopla sundana poho sami sarang sahu sundana poho kene mungkangu makna ayah benten nu disebut goplah ma poho encan pernah nyaho bahasa Sunda ma gedempleng jadi poho can pernah nyaho goplah Aisyahu mah poho. Tadi na apa? Poho ada tak sahu marana. Algofilu ari jalma anu gopil. Goplah poho anit tauhid karena tauhid. Teterang we teterang karena tauhid. Aisyah Rasulna mah tauhid nya. Nganunggalkeun tina wahidun tauhid nganunggalkeun tina wahid nganunggalkeun ka Allah teh garis gedena dua cara nu kahiji nganunggalkeun ka Allah bari teu katingali makhluk disebutna ahad. Nu kadua nganunggalkeun ka Allah nyebut hiji ka Allah bari katingali makhluk eta disebutna wahidiyat. Lamun tadi mah ahad jadi ahadiyat. Ari ningali Allah bari katingali makhluk wahid wahidiyat nyaeta. Tauhid nganunggalkeun ka Allah Taala perbandingan bahasana teh infirod infirod ardunnya lira infirod wahidnya hiji nganunggalkeun ka Gusti Allah Taala upami ditinggal tina bahasa infirod aya tilu tahapan aya nu disebut infirod idroki namina disebut idrok jazim jadi marifat nganunggalkeun ka Gusti Allah Taala nauhidkeun ka Allah kahi disebut infirod idroki manggihkeun anu pasti timbulna tina ilmu sareng dalil disebut infirod idroki manggihkeun ka Allah nu pasti pangeran Allah teh cek urang teh kitu ketentuanana timbul tina ilmu jeung dalil disebutna infirod idroki dijantenkeun tarifnya nu disebut infirod idroki teh ma'atuhud dalil
keyakinan ketentuan anu timbul tina dalil, tina ilmu jeung dalil. Nganunggalkeun ka Allah ku perasaan, eta mah disebutna infirod dauki, mun tadi nekankeun sakabeh pagawean panemelan Allah. Ayeuna mah manehna teu ngaboga-boga, teu ngarasa deh yen eta manehna boga pagawean. Sebatna infirod dauki, rasa. Tetama nentukeun jeung ngayakinkeun ka Gusti Allah Ta'ala ladang muka sapa, tetama mencara ladang tema hasil muka sapa. Buahna jadi infirod dauki. Lamun dina susunan perjalananana salikin di nama kum tadani, awal nak berjalan tina mufataha, ada memusulnya, wusul, itisol, mufataha, menta dibuka, muka sapa, berakhirnya dibuka alam muka jabat. Tah nentukan kagusi Allah Ta'ala, kalawan pasti, daya perubahan, timbulna tina riadoh nepi kana makom muka sapa. Mata infirod dauki. Salengkah deui nganunggalkeun ka Gusti Allah Ta'ala mun cara bahasa kitab mah wajdu. Infirod idroki, infirod dauki, infirod wujdani. Wajdu. Manggihkeun ka Gusti Allah eta bari tanguluk, kadenya ai tanguluk teh urang mah langsung ya, si hate teh tanguluk teh ngajegir ngajungkereng. Bahasa tanguluk di Allah mah jauh beda jeung tanguluk ka makhluk. Nu disebutkeun tanguluk teh ka Allah mah nalika jalma usul ka Allah dina nalika dina kayaan teu bisa nyebutkeun eueuh makhluk, teu bisa nyebutkeun aya Allah. Disebutna wajdu tanguluk. Di mana kedudukan manehna di auadna? Cara kanjeng Rasul di papadinan anugerah netepan 50 waktu teu emut naon-naonnya, emut-emut kanjeng Rasul tos di alam Jabarut, di alam Wahidiyat. Di papadinan tugas saat 50 waktu tak kanjeng Rasul ngagaduhan kewajiban wasawirum bil amri, musyawarah dina segala urusan. Lain urusan agama wungkul kanjeng Rasulnya musyawarah, tugas musyawarah teh termasuk urusan rumah tangga ge kanjeng Rasul mah musyawarah. Hiji waktos kanjeng Rasul adukeun permasalahan ka sahabat teh, para sahabat kaula dina rumah tangga aya permasalahan, kumaha menurut anjen, kumaha menurut aranjen, kumaha cek sahabat. Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah sareng Rasul Allah anu udinga teu sanggem teuing abdi kudu maparinkeun pamahaman ka Gusti. Nyangakeun kumaha Gusti, abdi yakin segala keputusan Gusti adalah keputusan terbaik. Tuan-tuan, ah manawi kaya ya Rasulullah, sugan cekuring mah, deti asa, tiba-tiba sanggupan sahabat. Walerna, Allahu wa rasuluhu a'lam, mangga nyangakeun telangkung Gusti teman. Segala ketentuan keputusan Gusti, eta
yakin keputusan terbaik. Jadi Rasul ngagaduhan tugas musyawarah. Kadinya ka urang geus sami umat Rasul ge. Urang sakalian kudu musyawarah. Malah dicariskeunnya dina kitab tata cara belajar. Aya bahasana teh aya jelma lalaki. Aya lalaki maksudna mah jelma, maksudna jelma dewasa. Aya lalaki, aya setengah lalaki. Jelma teh aya anu teu kasup lalaki. Lalaki nu jantan lah nyata jelma anu cerdas pikiranana, pahamna, tajam, musyawarah cerakanya Rasulullah, lalaki tengahana. Jelma pahamna alus, tapi tara musyawarah kabatur, setengah, setengah jelma, setengah lalaki nu. Anu lasaya, lain lalaki, lain setengah lalaki tama, nu mana, pahamna, tepati cerdas, tara musyawarah. Rada belet tara musyawarah eta. Lain lalaki nih setengah lalaki. Kanjeng Rasul lalaki sejati kanjeng Rasul. Cerdas, pahamna tajam, selalu bermusyawarah kanjeng Rasul. Harita nalika ku bisa Allah Ta'ala paparinan anugerahna tepan 50 waktu. Pesadar kan Rasul tadi alam Jabarut ada memang di lemur asli mantena. Margi tadi teh kan Rasul ngagaduhan tugas musyawarah turun ke alam malakut. Mau prok sareng para anbiya. Nyarioskeun ka nabi-nabi, ka Nabi Musa, ka nabi-nabi nu sanes. Papadina anugerah salat 50 waktu. Dawuh para nabi termasuk dawuh Nabi Musa, duh ya Muhammad 50 waktu sapeuting baru-baru umat anjeun anu laleutik kitu. Umat kami anu gede ge. Jelema galede. Moal kuat teh 50 waktu mah. Umat Nabi Musa mah lumayan aragungna. Aya anu nakernya gedena teh jelema da jaman Nabi Musa. Ngarana Ki Awaj. Tina keneng kana mumuncangan teh 40 siku. Jangkungna teh. Hayu sasiku teh 70 senti. Sukeuna biasa teh. 28 meter tina keneng kana mumuncangan. Sakunga panjangna tina mumuncangan kana tuhurnya. Eta umat anu kitu. Lamun cara zaman ayeuna nya diaku sorangan baju teh nya. Kebeakeun batur mah. Kumaha nyeun kolorna nya? Aset. Imahna imahna kumaha nya nyeun imahna? Niuhanana. Moal kuat Muhammad cenah. 50 waktu menta dikurangan ka Allah Ta'ala. Mun urang menawar. Aidina cerita mah berangkat deui ka Kanjeng Rasul ka Gusti Allah. Semakin mendalam harita munajat Gusti Allah Ta'ala masuk deui ka alam ahadiat ka makom ajul idruk idruk kuntea lesa teh ngomong emot tanon deui emot emot deui teh tos dikurangan 5 teras bolak balik akhirnya nepi ka tinggal 5 anu lamun dikerjakeun ku urang padilahna sarua jeung dikerjakeun ku umat Nabi Musa 50 waktu. Kurang mah 5 waktu, amun kumat sejen mah tapadilah sakitu teh kudu 50 waktu. Takar urang keur ngimbanganana. Rasul ditugas 50 waktu asli nana tepan teh. Ta urang ayeuna usahakeun sehari semalam lakukan 50 rakaat. Ulah sampai kurang. Pardu salat sunat anu romatib anu muakad guer muakad atau muakad guer romatib ulah kurang 50 satu dan te nementing makan waktunya 50 teh 17 pan pardu ditambah rawatib anu muakad 10 27
ditambah 22 12 anu rawatib gair muakkad 39 tambah duha pamata opat teh heula tambah tahajud opat tambah witir tilu we pamana sateung geus deukeut nya geus deukeut 50 waktu 50 waktu usahakeun sehari semalam tidak kurang 50 rakaat. Aslina boleh pemberian 50 waktu, usahakan kurang 50 rakaat. Takanya Rasul ditugas kudu musyawarahnya, akhirnya nepi ka 5. Jatuh keputusan 5 5 waktu. Makom wajdu nu disebut infirod wujdani ketika seseorang hamba Allah naik tahapan dina kamaripatanana nepi ka saat-saat teu bisa nyebutkeun aya Allah teu bisa nyebutkeun uh makhluk eta sebutna makom wajdu sunana mah tanguluk adanya ulah wani-wani ngobrol anu kira-kira teu tanggung jawabnya tanguluk saya tuh waktu ada tampilingan ku batur Allah tanguluk siapa cina ayat itu macam na cara kaum kaum kafir zaman Nabi Musa ketika Nabi Musa ngajak iman kan Nabi Musa sebagai Nabi Allah Rasul Allah yang iman kau Allah Taala ku mahatah jawaban kaum kaum na qulu lan nu'mina laka hatta narullah jahrotan. Wah, cenah Musa maliman ka anjeun ka pangeran anjeun. Salagi pangeran sebut pangeran Allah ku anjeun tanguluk. Itu nya. Kumaha tah jalma nu kitu? Fa khadathumus sa'iqatu. Langsung sebar gledeg harita kene nya. Artina lain-lain penempatanana yang ningali ka Allah Taala tanguluk katingali ku panon kepala. Tanguluk teh itu tah. Geus teu bisa nyebutkeun aya makhluk, eueuh makhluk. Itu bisa menyebutkan ayat Allah tangarana teh wajdu tanguluk kedudukan jalma di makom aw adna setingkat tina koba kosin makom aw adna disebutkan makom nadei pana ul pana atau jam ul jam'i ngarana teh jadi menauhidkan ka Allah ayat inpirod idroki inpirod dauki inpirod wujdani nauhidkeun ka Gusti Allah Taala teh. Al gopil ani tauhid jalma nu goplah tina tauhid. Teu tauhid bae urang mah. Kumaha perasaanana annakula se bi qodo illah cek pikir manehna teh wa qodarihi. Sakawan perkara qodo Allah jeung qodo Allah Taala. Ida asbaha nalika isuk-isuk yang dulu mikir ningali mah daya palu ngagewe naon heula ye isuk kopil ye anu akalna kurang cerdas begitu isuk-isuk teh cek perasaan manehna ka sawah heula ka pasar heula ieu teh atawana ningali anu keur nyeun bangunan masjid mana aja ya ke pasar heula atau nangari tenang udah aja penggalan aja jadi manehna milih garapun manehna kusorangan itu gopil ngarana madaya palu ayan sibu apalahu ilam si tegesna nyendekkan nganisbatkan pagawean teh karena diri na naon heula yang ngagawean ya kuring ya menarikkan hula cai gitu ke sawah atau anak mager pambibitan lain aja naon lainnya manehna boga perasaan bisa ngagarap jeung daek ngagarap ngaku boga garapan pagawean tak si gopil ngarana payakulu mada apa lupi hadal yau masalan naon dehnya jangan ada ngomong nate naon dehnya nupi gawe dina pe iya mimitin aja pika dibuatkan schedule pagi jam segitu rapat di anu
jam segitu makan siang, setelah makan kunjungan ke anu, meeting di anu, schedule nanti. Wahai Allah namanya, manehna tasi gopil ngarana, kajen ting manehna pinter, kajen ting manehna manajemen segala rupa, kajen ting aina sekolah na luhur, tapi manehna ngaku boga gawe manehna garapan manehna si gopil ngarana eta. Jalma bodoh karena tauhid, bodoh karena nganunggalkan kawasa Allah Ta'ala. Jadi nalika orang ayana rek ngagarap hiji perkara di aku eta gawa eta garapan pegan orang, bisa jeng daik orang eta ngaran orang ker gopil. Sawangsulna wal akilu, ari anu berakal. Seueur nyawaran akal teh. Aya akal-akal anu gurijia, aya akal atoi segala rupanya. Akal teh. Jalma anu berakal cerdas menurut kacamata muhaqqiqin ay al-mutayaqqin. Tegasna anu tanginas. Jalma anu tanginas, jalma anu kreatif. Allah di layak palu ini tauhid jalma anu teu poho kana nganunggalkeun ka Allah. Di mana kernaon sorangan atau loba batur berang atau peting teu poho tina nganunggalkeun ka Allah Taala. Teu poho tina zikrullah. Atangarana si akil. Jadi semoga akal mah selalu cerdas, tanginas. Ari yakdoh mustaqid. Nyaring. Yakdoh teh baturna perbandingan bahasana. Aku jeng nahdoh, nahan. Yakdoh nahdoh. Sundana tanginas. Nahdlatul ulama. Kadang-kadangnya lamun teu ngaji mah teu ngartian teh. Bajue belang. Banser. Atawa jaket anu aya gambar bola duniaan. Nahdlatul ulama. Mun tara ngaji mah teu ngarti naon anu ulama teh? Ulama anu cerdas, ulama anu kreatif. Kumaha kreatif teh? Ngagarap hiji perkara eling ka Gusti Allah. Rek pindah tina garapan eta, teu tinggaleun eling ka Allahna. Tanah deukeut ulama ngaranna. Ari kitu mah ngagarap hiji perkara eling ka Allah, pindah garapanana leungit Allahna. Lain ada tuh ulama. Komo aina lamun ngagarap hiji perkara goplah ka Allah, pindah kana perkara sejen poho kana ka Allah Taala. Baju we hejo kana kopeah mengple NU. Tapi hate teu usul ka Allah Taala. Lain ada tuh ulama ge katanya. Eta mah Nahdlatul Ulama imitasi. Mungkin teu mah Nahdlatul Ulama beneran. Jadi nahdoh ulama, ulama nahdoh, santri nahdoh, masyarakat nahdoh. Anu nalika ngagarap hiji perkara eling ka Allah, pindahkan usajana kana garapan lain milu elingna. Milu tajalina ka Gusti Allah Taala kakareta. Nahdlatul ulama, segerek make baju belang yang situ mah. Banser katanya. Nahdlatul ulama yakdoh. Nahdoh yakdoh mustaikin jangan berakal teh anyan tanginas anu nyaring hatena lamun teu milu teu ngabarengan eling ka manehna lain mustaikin lain nahdoh lain yakdoh lain nahdoh tu ulama ulama tidur ngaranna masih mending polisi tidurnya. Ulama tidur mah gagal. Naon gagalna? Ulama diikuti batur. Dijadikeun cermin ulama tehnya. Kusaha
Kujemana dijadikan cermin ucapan anak, kalakuan anak. Ulama itu jadi cermin. Namun ayeuna ulama na goplah dituturkeun ke ku masyarakatna, goplah deui. Maksudna ulama na teu ngajak eling, na teu ngajak tajali, teu ngajak marifat. Kalau taala yang ikut merenannya jemaahna teh teu marifat kalau taala. Tasi ulama bertanggung jawab. Bertanggung jawab atas ente arelingna jemaah kulantaran tadi papatahan. Itu bahaya nantinya. Ulama. Ulama itu diikuti. Ulama itu ku masyarakatna. Tajal manusia berakal nutangina saya alladzi la yaghfalu anit tauhid anu teu poho tina nganunggalkeun ka Allah taala di mana wae keur naon bae. Selalu eling ke Allah, selalu nauhidkan ke Allah Ta'ala. Wala yagibu anu telengit tesamar hati anu ti Allah Ta'ala atau tesamar anu tisigob tisi akil naon anna kula se bi kodo illahi ta'ala sagi perkara kalauan kodo Allah Ta'ala kodo yang kodo Allah Ta'ala kami perkara tekal tina kodo jeng kodarna Allah Ta'ala. Harik perkara anu cepat kejadianana suksumanu lambat kejadianana tekal luar tina kodo na jeng kodarna Allah Ta'ala. Jadi perkara anu keluar tina kodarna Allah Ta'ala kodo na ta'ala ay kodo di alam ajali. Ketentuan Allah diajali, mister surat segala perkara di alam jali. Ada kodar, pimalaya jal, ayana ye. Dilaksanakan ada dia ngalir, diuk nantung hudang gendang ye teh. Sesuai jangan di alam kodo, ngarani kodar di dia. Teeren-eren. Tina diuk kena nantung, tina nantung kena lemah, terusnya ngalir kodar. Akur nuturkan karena suratan di alam ajali. Kodar itu. Ari kodar kodar Allah Ta'ala salah sahiji anu kudu iman ke kurang kun iman iman karena kodar karena kodok kodarna ti Allah Subhanahu Wa Ta'ala keringan nyatakan apakah orang mes yakin karena segala kodok kodar ti Allah Ta'ala khair jengsar ti Allah Ta'ala kembali karena diri orang ningali karena buahna keyakinan karena kodo jeng kodar. Lamun urang ayana ngis ngayakinkan karena segala bidang adalah kodok kodar Allah Ta'ala lain sekadar lisan ungkul maka buahna teh itminan tenang hati jalma anu yakin karena kodarna Allah Subhanahu Wa Ta'ala tenang. Nah tenang adanya segala kumah Allahnya kesusah atau nanti pusing namanya yang sekolah Ta'ala dikitu kan tajalma anu yakin karena kodok-kodar hiji itminan kaduana tawakal ka Allah hungkul mual nanggehkan pikiran kalian Allah jalma anu yakin karena kodok-kodar Allah Ta'ala jeung deui secara tidak langsung otomatis rek ngaku rek henteu maksudna rek sadar atau henteu di mana jalma tawakal kana kodok-kodar eta teh keur ngabendung kana jalan setan asup ka urang di mana urang geus yakin kana kodok-kodar teh Gusti Allah Subhanahu wa taala geus daya itiman kana sejen setan teh bisa asup kata jalma ai setan asup kana diri urang mawa lawoknya lamun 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 ya khoyal setan teh khoyal ge ka dituna timbul kana hotor nafsani hotor setoni ari waham jeung khoyal teh nah, jadi jalma berakal nu cerdas otakna teu leungit nauhidkeun ka Gusti Allah Ta'ala setiap saat kumaha tah prasamana
Beda jeung nu tadi. Ari nu goplah mah ningali kumahanya ayeuna pekerjaan naon dia diheulakeun. Aya nu anu cerdas mah berakal yang duru. Mada yaf'alullahu bihi. Mikir manehna isuk-isuk teh ye. Lain arek ngagarap naon heula tapi nu kapikir kumanehna keun. Ayeuna ye isuk-isuk geus salat duha mah ye. Sarapan geus digarapkeun ku Allah kana naon ye nya. Kersakeun ku Allah tara naon ye gawe poe ayeuna. Ari ajaman mah ye teh arek milu ngaduk di masjid anu keur ngabangun. Dan akur teu nya ajaman jeung qadar Allah. Nungguan kepastian ti Allah. Cek tadi jalma'ah nu yakin kana qadar tenang. Umpamana naon rencana urang atau ajaman urang teu akur jeung takdir Allah Taala. Teu ngarasa kecewa manehna. Urang ngajam teh isuk-isuk jam 7 teh ka pasar. Geus beres ngopi teh ya. Ka pasar cek ajaman mana. Encan berangkat geus siap-siap we motor geus disiapkeun gitu nya. Encan berangkat. Pas ngahirupan motor kerining teh aya bel. Aya telepon. Wayahna ayeuna datang ka anu Mang Anu gering payah. Mang Anu maut mana. Lamun tadi teu inget kana qadar Allah Taala boga gilig boga pikiran sorang ngarek ngalakukeun sesuatu begitu datang ayeuna anu ngaganggu kana rencana manehna aya we gangguan teh. Nah. Jadi teh aing mah anu deun jadi aya we gangguan teh ya. Jadi timbul kecewa. Lamun tadina henteu yakin karena kodok-kodok itu Allah Ta'ala. Tapi lamun tadi nges yakin memang mana nges mah persiapkan kan aku rende ya ajaman jeng kodok-kodok Allah Ta'ala. Cara tadi datang telepon gitu. Oh kio geningannya takdir Allah teh. Teu akur jeng rencana. Teu ngerasa kecewa manehna. Sadar wanya tenang wanya. Sanajan rencana manehna gagal putus. Sapada harita ku beja tina telepon upamana. Teu bisa laksana. Deui anu ajam ku manehna, tapi teu kecewa. Lamun eta jalma tadina memang percaya yakin karena qadar teh Gusti Allah Taala. Yang duru mah diap Allah bihi pikiran manehna keun Allah ngarasakeun naon deui nya. Isuk-isuk ya. Sadar kana naon nu ditakdir Gusti Allah Taala anu geus disunatkeun di alam qodona. Ayyan cibu af'alahu kullaha ilallah tegasna ngabangsakeun nisbatkeun kana gawe manehna teh sakabehna dipasrahkeun ka Gusti Allah Taala. Payakulu maka ucap itu si akil ida asbah ma dayab Allahu bi naonnya perkara anu midam Allah Taala bi ka kaula bi hadal jeung teu ieu masalah pamana panadul kopi di nafsi ari pelongan atau ditinggalin jaman kopi mah karena diri na sakalupa teh kembali karena diri. Nu bisa itu diri nak bisa ia diri nak garap itu diri nak garap ia diri nak. Teu inget ka Allah parubawa kalau ilaiha terkadangan ngawakilkan ngantepkan Gusti Allah Taala ilaiha karena nafsu nak kenlah kopi sia tu garap. Artinya kita inget inget teh karena qadar Allah Taala. Jadi kodok qadar khair qadar sar yakinkan ti Gusti Allah Taala. Kodar khair ke tungtungna dina sorga, kodar sar ditungtungna dina neraka. Susunana teh dituna urang kudu paham eta teh eta. Sifat Allah Taala kamal, sempurna. Allah nu kamal terbagi kana dua, jamal jeung jalal. Tina jalal turun kana rohmaniah, tina jamal turun kana rohmaniah, tina jalal turun kana rububiyah. Rohmaniah maya ta'ala ku bilut wa ridho perkara hubungan jeung nyaah Allah ridho Allah wala Allah ta'ala naon iman marifat tauhid wusul tajali ujungna sorga tina sifat jalal karena rububiyah definisina maya ta'ala ku bil qahri wal ghadab perkara hubungannya jeung kohar paksaan Allah jeung benduna Allah ta'ala naon pagawenana
anu nampak di atas jalan anu keur ka tempat bersifat jalal, ku sifat kohar, maksiat, kufur, murtad, musyrik, neraka kadituna. Jadi neraka jeung sorga kagungan Allah duanana. Jadi khawar jeung sar eta kagungan Allah Taala. Kamu jelma sadar seperti itu, moal ngarasa kecewa di mana ayeuna rencana manehna teu akur jeung takdirna Gusti Allah Taala. Pala tanjiu matolibuhu. Jalma anu itiman kana dirina maka teu bangja naon matolibuhu panyuprina eta si gopil. Wa nadrun akhiri pelongan jam akhir lebih ka pangeranna payak pihi ma ahamahu, maka nyukupkeun Allah ka eta si akil kana perkara anu nyita-nyita si akil kana eta mah. Wayasa jeung ngagampangkeun lauk ka si akil, ngagampangkeun Allah ka si akil matolibuhu kana panyuprina si akil. Pahada mizanun, ari teh pertimbangan juru pudikanyokeun biku itu mizan. Sal murid-murid hala nafsi kana tingkah dirina, nah tingkah gopla, gopil, nah tingkah dirina akil. Jadi bisa kaukur apa dirina eta gopil atau dirina akil. Pawalu khatirin yaridu alaihi wa mizanul tauhidihi. Adu mimiti gerentes hate, lalu datang ka manehna eta kasih gopil si akil mizanul tauhidihi. Pertimbangan tauhidna si jalma, lawan pikiran langsung kena dirina, segala dirina, jadi tauhidna lemah atau mana kosong tauhidna, lawan kembali nak ke Allah Taala, tauhidna bener atau tauhidna kuat. Paliangdur, hu maka ningali anjen, hu kaita si murid, sagola non sugrun. Paliandur inas takbalahu di mana madep hu kasih murid naun sublun kesibukan pain ada kolbu hu piawali wahlatin ilaholihi, lamun balik hate nadina mimiti kejadian jorojo hate balik kana upaya manihna wakuati balik kana kekuatan manihna ngaku bugagena pahuwa mun kotionillah jamar kerputus ya Allah Ta'ala pegat lesot ya Allah Ta'ala kerti iman, lamun datang ayana kesibukan tulih hatena teh ada ilallahi balik hatena ka Allah Subhanahu wa taala pahuasi jalmanu kitu wasilun ilahi tepi ka Allah wayasun jeung sanun aya kunaena makna nadihi ila ma yaqallahu bihi ayang duro yen ningali si murid makana perkara yari do datang si ma ala qalbi kana eta si murid minal isharati tina isara min kibali tina ti pihak Allah Subhanahu wa taala payakunu ikdamuhu maka aya naon ikdamuhu majuna eta si murid wa hijamuhu jeung mundurna murid diwujudi basirotin. Kalau ayatna basiroh paningali panon hati anu cerdas hausni taufikin jeung asaina taufik wa hada mizanun syarif ari pertimbangan anu mulia iktadohu rapkeun kana hada naon dewamul tijahi mayang balikna si murid wasil kipti korhi jeung bener butuhna si murid ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tak dina bahasa Sunda gitunya, gimana orang dihadapkan kena segala sesuatu heulakeun sifat tawazun. Sifat tawazun gede pertimbangan, gede tinimbangan. Segala bidang teh ulah waka langsung digarape ku urang tapi pikir ieu teh aing teh termasuk anu gopil, ieu aing teh termasuk anu akil gitunya. Jadi ulah waka urang ngagarap hiji perkara lamun encan diolah heula ku urang. Mun di dalam bahasa Sunda maksudnya orang kudu ngaheulakeun sifat tawajung gede tinimbangan ulah kejot berosot kita sarupateun sok bisi melengkung bekas nyalahan mun hiji permasalahan dipikir dibulak-balik dimusyawarahkeun jeung urang imah lamun geus rumah tangga sanggeus jadi keputusan kakara digarap kana omong langsung we sesuatu datang kana hate garap we bisa-bisa loba anu gagal gitunya. Jadi baik urang aina kembali ka diri urang sorangan, nah urang termasuk jalan berakal atawa teu berakal. Lamun urang segala bidang iltija balik ka Gusti Allah Taala, nyaluh ka Allah, istan ka Allah, urang berakal. Lamun aina urang ngekeuweuk ngaku boga gawe sorangan, boga kuat sorangan, boga upaya sorangan, eta urang teh hakikatna ditingali tina kacamata muhakikin urang teh teu berakal. Urang teh teu cerdas, kana urang lineuk.
ya khususna kana Nahdlatul Ulama cerdas dina nalika ngarep hiji perkara tajali ka usul taala pindah kana perkara sejen bawa usulna ka Allah tajalina ka Allah ulah ditinggalkeun akar terjadi Nahdlatul Ulama nu sebenarnya katanya. Wallahu a'lam bishawab.